Semoga Allah selalu membimbingmu, dan biarlah angin menuntun langkahmu. Bi, ari aki duda lain. Aki, hah? Aki duda lain. Lain, lain duda. Nini Randa. Tadi namun aki duda, duda mah nih Randa urang kawin ke, eh? Di bere mas kawin kurang sapi, cocok. Si Nini di imah ku mah. Oh, ayah kene si Nini na. Ayah. Jadi aki teh lain duda lain ya. Oh, gitu. Ay, aki calana tara ganti-ganti. Diganti. Asa training wae di kamar ieu. Apa deui? Ya, Ki. Ayeuna mah jelema teh araneh, Ki. Aranehna kumaha? Ari kolot teh meni Rudin, disuk-suk ti dungdung ai budakna siga sarenang. Anak aki siga geulis diperhatikeun teh kamari. Incu. Kamari ka jalan. Eta mah putra eta. Anak aya nu ka jero leumpang keur make baju seksi. Eta mah incu. Incu eta teh. Nu geulis teh. Turun nanti saha incu aki geulis. Jadi aki. Wah, aduh. Ya, kade nitip incu aki nitip pisan nya. Iya nya. Lamun aya kades oleh kita tadi ulin ka ditu tong ditarima. Pasti ngadeketan incu aki. Sabab kades eta mah dinu geulis meuting, dinu denok monok, dinu lenjang-anjang. Hati-hati. Jeung mah bogaan duit ki. Aya kades oleh mah tara ka parawan mah. Tara. Tara. Lobana ka randanya. Tara. Yo, sakola ki incu teh ki. Sakola. Di mana dapat apa? Oh. Ya, hari ini nu kamari teh geus 2,5 juta teh dipake naon bayar doma teh atuh acan bari di ieu teh sering bari di amo mesar mata kumaha. Oh, jadi rek nyin imah pasana kada amal da atawa nu nuan ke maksudna rek menerkeun imah nini. Oh, 2,5 juta teh aya nu baheula ti kuring meuli sabaraha teh kuring 3 juta baheula nya. Di amo acan kurna. Oh, jadi nini teh ngajual domba teh jangan ngomean imah. Menerkeun kamar anu imah nini siga kapal pecah. Mohon. Heeh. Eta teu boga salaki nini teh. Teu pernah lurah itu kan nini maksudna ngontrol kumaha imah nini dibere luti lahu. Teu pernah lurah oleh. Teu pernah. Hayu lu aret. Beda desa. Hah? Beda desa. Pernah? Beda desa Situ Sari mah. Lain lu lain warga lurah lain. Sanes. Lain. Sari. Hah? Oh beda. Beda. Oh beda lain warga lurah lain. Sanes. Oh. Tenang geus sanes. Lu keripuh ieu kabeh. Hayu kamari teh geus di polsek teh. Kapolsek teh geus. Ini ya umpul ya. Oh, aki sini nih encan. Encan. Aliman pan. Sana. Ini nih. Aki sini nih mau ke polsek. Kenal bu? Kapan sama bapak? Iya, ente kudung kayak bareng jeng nih ke polsek. Engke ayeuna ku kuring dianterkeun bari liwat. Bebe jahungkul supaya engke musyawarahna bener. Berarti kan anu can beres masalahna teh. Ini si Aki beres teh baheula teh mah kan ti kuring bayarna lain ti ditu. Gitu nya. Terus urang wangun reja. Gitu kan? Bisa jadi loba keneh nu sejen ge. Bisa nya. Supaya perbuatanna tidak berlanjut. Teu berlanjut teh kieu nih supaya ulah di alaman di kunu sejen gitu supaya desa teh tentrem ayem gitu
ulah aya ka sieun. Sieun dicokot domba, sieun dipenyit domba, eta teh supaya ketenangan, sebab ketenangan teh mahal. Itu ninya. Ngandoman ini ge ganti ulah nu karutet gitu. Laluti gede. Ya. Gitu. Nini engke ke sarua ke posek. Ya. Bebeja. Dongengkeun ya sarua. Aki geus. Aki kumaha bebeja na kamari? Ditipu. Hah? Lain ditipu, Ki. Dicokot sapi teh dibayar. Untuk nipu, untuk can bisa mayar. Kan geus 4 tahun. Tapi kan nu aki mah geus lunas ku abdi. Aki nipu ka abdi nu bener main mah. Dititipan sapi cina diurus dijual tapi beja. Aduh, dijual tapi beja gitu. Geus ngarti eta mah geus ngarti. Kita rada galak belum urang teh ketingali. Galak ketingali. Aya aki kuna rada galak rada keur ngorana galak aki teh. Gempur kemarin di desa na. Aki di desa na gempur teh. Di polsek. Di polsek. Pas mereka mati dan tapi. Nah, ngomongnya si nenek di bangga kepada desa, nah aku lah cintin mobil apa soal. Terus di polseknya lebih jauh kumaha aki. Ya, lebih jauh gitu ya, mari atas. Lebih jauh kumaha. Kita bebe jana kumaha kemarin ditanya teh. Ditanya. Kumaha. Nanti bapak saya ngajual sapi. Nah, ngajual ke Asep, punya lagi ukur, terus bapak teriagu. Terus? Kita makin ngadi lagi. Terus sapi nak. Dibawa ke Aceh, terus sampai kayaknya tuh nggak dibayar ya itu. Itu, sebab bijak itu, nggak? Aceh, yang Aceh na amprok? Amprok. Terus cek Aceh kumaha? Saya nyari sana, oke salaman terus keluar dari Aceh itu dan yang amprok Aceh itu, amprok yang Aceh na. Saya salaman, kok kemarin sudah galak deh Aceh na ente. Lu galak kumaha ge ningali kantor polisi mah sieuneun tong bolo rayat pula biasa polisi ge diperiksa mah sieun sarua sarua nya polisi diperiksa sieun sarua polisi diperiksa ku polisi di sieun anger tapi teu salah mah bet teu salah mah jadi kamari teh dongeng kumaha toh kumaha kamari itu teh apa sih jadi kamari ya si Abah di sana ke polsek, di warang bikin laporan, mau kasih tampil, ku di polsek, ya bahwa si Abah orang kena tipu lah, jadi masalah tipu sapi, nah jadi hasil penjualan sapi, uangnya kecan dibayar. Nah setahunan, 4 tahun, 4 tahun. Berarti akhirnya tinggal sini nih, tinggal sini nih, sini ke beja, jadi gitu. Parkir di uang kerja, tetap hari kak. Boga domba nama ku abdi dibayaran sarunya jelema laleutik ngingu domba teh bangga lila ada guan anakan ada guan gede geus gede di bawah batur pelajaran penting nih jeungeun di desa supaya rakyat Indonesia ngarti kabeh ya. Jadi lamun aya kasusah urusan hukum ya, gancang bebeja ka Babin Kamtibmas. Ya. Nini Babin Kamtibmasna saha? Ya itu. Nah, kemah mun aya kasusah teh gancang bebeja fungsi Babin Kamtibmas di desa teh perpanjangan tangan Mabes Polri nu aya di desa supaya kasusah rakyat teh aya nu nangani kitu bebeja ke Babin Kamtibmasna ka ditunanyakeun kuduna mah kitu ieu teh kumaha domba sinini can dibayar-bayar kitu. Itu maksudnya itu pelajaran penting fungsi Babin Kamtibmas di desa. Jadi melayani
mengayomi, melindungi. Nini teh kudu dilindungi. Bukan hanya janda muda, janda tua juga sama dilindungi. Betul tih Pak Papa Ben. Oh gitu. Wah, wow, kasih Nini. Apa? Apa? Ni tepang ai. Ai kurang teu ngomong. Ai ka Babin Kamdimas teu ngomong, ai ka aing ngomong. Panas rong Bapak. Sabab ku Babin Kamdimas, moal bisa ngaganti duit doma. Duit na ge geus dipotong RI. Gitu, gitu. Status mah polisi, tugas jadi Babin Kamdimas, SK mah di BRI. Lamun kades SK na di Bank Jabar. Bang Jabar Bang BPR. Asal lu bolo batin urang. Jadi SK lurah di mana wae? BPR. Di BPR. Soalnya mah di Jabar gitu. Aik engke sabu bulan kepala desa ngandalkeun naon di BKB? Henteu Pak, nang sabar saeutik. Kumaha? Nya 1 juta lah gitu. Ya, berarti 2 juta. Enak sakedik, enakna sakur 2 juta, enak mah teh gitu. Oh, bayar. Terus dicang 2 juta, kira 3 juta. Ya tinggal 1 juta. Eh, tinggal 3 juta. Oh, aduh, emang gajinya seberapa? 5. Oh. Katarima ku Pak Lurah kabeh nu 5 teh. Katarima. Biasa ku itu kan langsung. Saha? Nya ku nu di bumi. Saha? Ku istri. Kabeh. Heeh. Jadi lurah mah teh kebagian. Henteu. Tapi lurah kan bisa bagi rekan itu mana? Apa sih tinggal jawet ya gitu? Asepna kumaha, Pak Bobin? Asepna? Masih, Asepna masih di kantor. Di kantor mana? Di Polsek. Masih? Masih. Dacan Uwi? Dacan. Oh. Kan Dacan aya penyelesaian gitu. Di kedua belah pihak gitu. Oh, itu Dacan aya kesepakatan. Oh, masih, oh Asepna ditahan? Masih, ditahan. Di Polsek, mar gitu Dacan aya kesepakatan kedua belah pihak. Ya. Nah, sikap Asepna kumaha ayeuna? Ya, sikapnya ayeuna mah rada turun lah. Maksudnya tenung terbolong tuh ngerasa gitu ngerasa terus kemarin lagi ada neteskan air mata lah gitu ada sedih dia melihat ngerumah sakit gitu. Kamar gila muntenok truk gitu mah. Hampura akma. Mana sih mana hampura urang teh salah gitu. Cukup atuh. Gitu. Ayeuna ditahan di Polsek. Ai unsurna terpenuhi itu. Unsur terpenuhi. Kategorinya? Kategorinya penipuan. Oh, unsur terpenuhi ya? Terpenuhi. Kan dia mah asalnya beli. Ya beli, tapi kan tidak dibayar aja. Gitu. Dombana dibawa, sapina dicanda, sapina dicanda, artosna tadi pasti itu dibayar. Kayaknya teh penipuan. Penipuan. Pura-pura dibeli. Pura-pura dibeli. Tapi uangna henteu. Oh gitu. Jadi harus diselesaikan. Siap. Atau kedua belah pihak ini nanti mencabut. Betul. Kalau penipuan deliknya delik aduan atau bukan? Delik aduan. Delik aduan. Jadi Abah sudah lapor. Sudah. Tinggal si Mak. Tinggal Mak. Mak ngalengkapi. Engke kaditu na, Mak ngahampura, Abah ngahampura. Nu penting mah, da Asep ge bareng jelema susah ya. Lamun orang susah terus ditahan, diponis. Kemudian pamajikan anak kumah. Budak anak kumah. Tambah susah kan? Bener teh Mak? Tapi lamun menyadari moal ingin di perbuatan eta, itu moal ngulangi deui, rek usaha anu bener, ya kurangnya asa kapur yang bernama ya Allah gitu gitu deh. Oh buat jadi makanya hampura ulah gitu gitu deh. Jadi jagoan gak ditahan mah cerik pasti lulus. Waduh kumaha mah kumaha mohon pan saya nu gagah ya jalmi mah teu aya. Oh jalmi mah teu aya nu gagah. Di pos di tempat kawasan mah,
nu kawasa teh di dunya teh diwakilkeun ka nagara. Jadi kieu kakawasaan teh milik Allah mah diturunkeun ka dunya, kakawasaan teh dibikeun ka presiden, dibikeun ka menteri, dibikeun ka gubernur, dibikeun ka bupati, dibikeun ka kepala desa, dibikeun ka polisi supaya polisi teh nyekel kakawasaan Allah, ya. Itu berarti ngajalankeun tugasna kudu luyu jeung aturan Gusti ya Allah. Oh, duh. Jero mah hade di sana. Jadi maasak hampura. Ya mun upami eta mah da nawan anu dipasihkeun panginten adi teh aya. Heeh, anu dipasihkeun. Mohonan atuh entong ngampleng teh sadu kitu mah teu acan gaduh atawa kumaha kitu. Untung mampu ayah. Mbak Dacan gaduh, bebeja kak emak. Mohon kedah mama gitu. Ali raras-raras anjir anak-anak kegaduh niat awon. Eta nya nu paling utama. Karena kesana itu ayah. Untung di telepon teh, mak untung sian ke dibayar. Dan kek iku abdi dibayar. Dan abdi ngejuri rumah sakit. Ari ka emak harita bebejana nginjem, jadi bebejana nginjem ka abdi mah, nginjem domba ka emak. Gitu, meser. Oh. Nanti acan gaduh atisna, oke emak. Ku abdi iya diisal, jangan kuisi pasar, abdi kan iya beli. Masihkan ka emak, gitu. Modusnya gitu, jadi ka emak teh datang. Beli domba. Gitunya kak beli domba terus kan ngantosan cina ti enjing ya tapi tidak mangangon begitu pas sonten tak mau nggak jam genap jam macam nemu ubi nggak nyaruh harga nate kami gitu ah oh, tawar menawar hela tawar menawar hela aja matanya terus yang cina macam 1.200.000 lah dari cina cina enggak cina Pikeun niku mah teh. Nya tak terasa mangkat menenek teh. Ade cinta jam ikam atanya cinta ulah bohong. Nya mual mah. Ari abah baheula kumaha dongengna nu abah? Di ajeng abah wawu Asep teh. Wawu si Asep teh dong apa sok nyar doma ka ditu. Ka bunder. Bunder. Nah, terus pernah ngajual teh abah ka Asep? Doma. Pernah. Biasa lancar. Lancar. Terus ai geus sebul-bul da buka sapi teh nang ngurus budak teh. Cenah bah cenah sapi teh jual wa aya ka jago mainu teh teh siap keluar. Nek dikeluarkeun, cenah mah cenah kuing cenah. Malah di maran yan kumanana teh di kandang teh sapi teh. Pas dibersihan ada dibawa teh. Pas di rumah kumanian cenah. Kalau bau tuh yang kainnya jadi mana? Mana ngamalian jam sarapan dibawa, tapi kak ayu nasi susu kau jangan saya ini mesti hitung ayu na ada seberapa nu abah teh hari tate nggak dianggap rengsek. Lamun teh terus terusan nih kulantaran terus nu abah kiri balik ke tuh yowe. Itu tapi kak ayu na sama sekali sampai rakyat tadi bayar. Bukan tuh, tapi kau diceritakan lu DP cina. Oh, sebarasa juta, sebarasa 500 DP. Ya kan buka DP, DP, nah weh 500, jadi abatnya tinu 12 juta setengah teh di DP, 10 juta 10 juta setengah, 12 setengah 12 juta. Nah, aku udah 10 12 10, ucana 10 oh, di bere DP. Pleng weh. Pleng weh, tapi kalau ditunggu berpuluh kali terus bosen bayaran ojek kalau saya tinggal teman di tadi dia bang ada ojek salawe salawe ucing tinggal
Berat mana 500.000 mah. Seumur 2 tahun teh nang mayaran aja. Berapa jeung kuring? Nah ya bapak ka bener ka ditu. Di balik di sawah ge terus burit. Cina aya kamera nutup nutup. Eta sok kapangin wae ku kamera ieu mah nya jelema susah teh nya. Biasa kan ayam shooting di dia teh Pak. Shooting kemana ya, ke shooting sih dia. Kedah saya shooting artis jadinya. Apa dia artisna? Ayeuna apa artisna? Itu wah kamera teh encang nyarios teh ditanya ku tukang kamera. Kita heureun arepun balong. Eta kamera ieu mah apal we nya? Geus apa? Kapan geus siga nama? Sudah geus burik balik ka sawah. Kurang balik teh. Ieu mah khusus kamera jelema susah. Kan kamera ieu mah kurang bangenan ka pijo deueun, Bang. Tuh kamera itu bangenan ka pijo deueun loh, Bang. Kamera jeung si Ma teh buku-buku si Ma kadinya ditanya awe mah nya. Iya. Oh. Ari mana bisa naros biasa we gitu. Sanes bade masihan Rizki. Oh, lain kan sama ujug ditanya we. Ujug mah nyarita, rumah teh dibeli, teh dibayar gitu. Oh, gitu. Aing mah sabaraha kali kawin? 4 kali. Oh, 4 kali. Rata-rata kunaon geusan? Itu cocok, itu cocok. Numpang cocoknya tino opat numana? Yang baru putra. Oh, sebarang hiji budakna. Dua. Itu numpang cocokna. Anu tilu mah teh cocok. Oh, maot. Itu. Nana, di sana ku ibu na sama. Oh cerai. Jeung emak si napa pisah. Tadinya kawin deui. Ada kedah anu nya angka sadayana. Ayeuna mah aya niat mah hayang kawin deui. Teu bisik, lamun dikawin ku polisi daek mah. Isin kunaon? Isin mama jalmi. Alit apa? Oh. Alhamdulillah jadi mah gede ayeuna mama. Duit boga. Engke imah ditempo ku kuring. Imahna keur ditempo ku kuring. Ya. Gitu. Aya berkah setiap peristiwa ge nya. Mudah-mudahan nasibna sadar. Ulah nyieun deui hal anu sarupa. Lamun dagang ya dagang anu bener. Da ari ku jujur mah jelema ge dipercaya. Tadina saur anjeunna mah hilap kan gitu aja. Janten teu sadar cenah kadang-kadang jadi aya nu anjeunna Kang, hayang dibayar karena itu jadi kumaha. Oh. Ketika denu hati anjeunna naon saur gitu. Aya punya sama aya, cuman anjeunna kadang-kadang teu sadar aja emosi jadi aya mah teh kumaha nya. Jadi aya gaduhan denu badana anjeunna aya nu ngajak ke situ. Oh, jadi seolah-olah aya halusinasi. Mohon gitu. Di nu dirina teh aya nu mawa. Nu mawa. Urang nyokot domah belah itu yuk. Nah, gitu. Urang nyokot domah belah dieu, teu kudu dibayar yuk. Gitu.